Hasil Mang Ade euy nya. Heeh. Nah, tadi si Mang Ijon lah gitu bebeja. Itu bebeja. Beja. Adat meureun boga ayeuna. Teu nyahoeun ieu. Tapi na beban. Lah, daripada gigitaran parugu mah kaluman nu aya. Urang ka leuweung arek moal. Ayo. Eh, arek moal ka leuweung. Ah, hayu urang mah hayu wae. Kumaha ieu we diajak. Eh, hayu-hayuna ngomongna mileuleus kitu kos teu semangat. Ayo ah urang dengan bubuahan. Hayu ngomong-ngomong ke kebon mana ieu? Eta di wangun teh geuning loba, eta kamari urang pernah Anu ka dinya. loba mangahan. Tah heueuh geuning anu Heueuh. kebon Mang Ajun teh Heueuh, geuning. sakalian atuh ngala kalapa. Atuh heueuh, bisa teh naikna. Aya. Oh heueuh. Mah urang anu tiis aduh. Nah, mana embung, tapi ndaya lah embung mah, aya ieu si konsleng. Mana embung mah? Heuh, aing kitu malah teu percaya mun sadenya. Oh, lain teu percaya ai urang mah. Palaur. Paur. Eh, Ah, soal power teh mah kemang ge we da heueuh meureun lah. Soal murah murah gitu mah da. oh, heueuh atuh ai kitu mah. Ayo iraha teh ini tah. Yuk atuh. Urang ka kebon ayeuna. Tapi keh heula si kancing oge can datang. Nyusul meureun engke. Teuing nu telepon teu aktif geuning. Nyahoeun moal nya. Ah, gampang lah, Sherlock we cek kota mah Sherlock. Hayu atuh. Ayo lah, yuk, mah arek mah. Ayo siap. Hayu atuh, Mat. Ayo seluruh ayo wae siap lah siap. Heulah, hayu. Ya, rek naon eta? Mau peso jeung mau kalapa. Oh, heeh. Eta mah naon maneh? Teuing. Hayu ah. Ya, Hayu. ya, ya. Ya, ya. Oh, bantu nih. Barudak ayo nya di mana? Urang ka kebon. Saeu. Eh, milu mah maneh? Kemana? Ka kebon mana? Ayo, milu mah. Ayo, ayo. Mana kebonna? Ieu lah kebonna. Mana ieu kebonna? Ya. Tuh, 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 itu tuh kelapana tuh. Tuh, tuh dawagan euy. Ayo atuh. Bingung kumaha naik. Keun bae. Aya ieu ieu. Mana bisa naon tuh? Kadahar. Eh, amat. Tapi ngomong adat mah bukan. Tuh ieu Mang Naryo mah. Eueuh. Ayo. Tah, eta kalapana tah. Ayo atuh ah. Ayo, Sekarang naikna. Aduh, aduh. Ah, itu naiknya saha? Hah? Ayo. Batu teh. Ah. Oke, kena langsung aja. Ah, kalapana. Ngeunah dirujak nih, euy. Ibu we. Pakai es eueuh. Ini naiknya saha? Hah? Ini naiknya Mana atuh lah? bisa. Mana bisa tuh naik? Itu bisa. Mana le? Mah nya urang wae. Eh, baik. Lah ayo lah. Ayo. Apa mal gombreng atuh lah? Hah? Gombreng. Ayo. Yuk. Ompir laihum gambreng. Oh, sarua ah. Ayo, Dek. Ompir alaikum gambreng. Alaikum gambreng. Ah, aing aing mah nya urang. Ayo naik ah. Geus lah, ayo lah. Ayo naik. Kayak sembarang lah anak. Tilu we, tilu. Tilu. Hah? Bagor deh ka luhur geuning kalapana ge euy. Kumaha ieu? Awan ge. Dah, mana lah. Aduh. Saya gening. Wah, wah, naik bisa. Ah, buru. Bisa naikkan awewe. Itu naik haus aing. Aing naik kalur kanyahoan ku Mang Naryo. Ah. Mana tapi heueuh si oyangan. Saya no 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 piraku deh ieu bagong mah. Hah? Bisa mah? Nya iya. Bejakeun sia bau. Mana sia leutik-leutik aing ngebejakeun sia yuk. Kok bersah gitu ya sia. Gimana memang ucup oge sia. Kumaha ieu? Aing cuna euy. Aing cuna. Kumaha? Cecepan we duit 2000 mah. Naon sia mana beja-bejakeun? Itu nu bejakeun. Aing mah hayang duit, tapi tong bejakeun. Dah boga duit tuh. Bere 2000 mah. Bere duit teh nya? Ya sok we. Ini teh. Sampai yakin nya? Ya duit. 2000 nya. Jom. Ah, abah urang. Ieu mi. Rek hujan di bangun nama ieu. Kopi beak, aduh sireum hungkul. Tangkurak sireum teh asup kena kopi deh. Bae lah. Udah da. Naon, Jang? Kunaon? Mi haheho kitu bangun capek ieu mah. Nu ngala kalapa. Saha, Jang? Eh. Di mana? Di handap. Anu kalapa abah teh ya? Heeh. Saha di? Jelema cacag ku abah ieu ku peso ieu. Cacag ku aing mana budaknya teh. Itu bangun tuh heueuh. Pek sia mah dong kalapa aing jangkar kehead sia. Cuy. Emang Nario. Eh buru turun buru. Sia karek ngalumpat ka mana ku aing sia saha-saha eta tah cenah ge. Ah, apal aing mah beungeut nage sia sok sia. Sok sarek alumpat ka mana sia mun kapanggih ku aing dicacag hiji-hiji sia sok sia. Waduh. Aing kat beak ieu da pasti eta teh grupan si Ucuy. Si Ucuy lain eta heueuh ah aing mah mending ngopi deui. Goblok budak teh. Awas. Ah. Pada mun kanyahoan deui ku aing dicacag budak teh. Apal aing beungeutna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kasadayana. Ieu syuting ieu berakhir dengan sederhana. Hatur nuhun kasadayana, sok bilih bade anu nyarios mangga. Tong hilap di subscribe nya. Subscribe, channel, comment, and share. Insyaallah tong hilap tuju dirilis. Lonceng nanya. Lonceng oge tong hilap. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Ayo nya di mana? Urang ka kebun. Kela kela kela. Mau peso tadi mah. Urang. Urang mau peso kieu. Ya kan kemana? Ka kebun urang. Minum mah. Ayo. Di bawah tuh yuk. Yuk. Ayo sia, tangkeun ah ka urang. Ayo sia. Apa? Ya, ayo. Ayo sia bejakeun sia abah urang. Action. Naon manusia? Action. Action.